Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala azwajihi wa dzurriyyatihi kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala azwajihi wa dzurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ba'du, fa inna khairal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Al-ayah wallahu a'lam bimuradi. Al-Baqarah ayat ke-26. Allahu Akbar, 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 walillahil hamd. Hadirin jamaah salat Id rahimani wa rahimakumullah. Langkung tipayun khatib wasiat khususna ka diri pribadi umumna kasadaya jamaah salat Id. Wasiat ku jalan takwa kumarwi Allah subhanahu wa ta'ala marentahkeun urang sadaya ibadah ka anjeunna teu aya sanes tujuanana iwalti ngankur ngawujudkeun takwa sesuai sareng pernyataan Allah subhanahu wa ta'ala dina Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayat ke-26. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum. Wahai jalema-jalema aranjeun kabeh kudu ibadah ka Rabb anu geus nyiptakeun aranjeun jeung anu geus nyiptakeun ka jalema-jalema samemeh aranjeun. Tujuanana saur Allah la'allakum tattaqun, supaya aranjeun takwa. Secara khusus bahkan perintah saum Ramadan itu sendiri tujuanana Allah marentahkeun eta teu aya sanes iwati pikeun ngawujudkeun takwa dina diri urang masing-masing sesuai sareng dauhan Allah subhanahu wa ta'ala dina Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 183. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang anu beriman, geus diwajibkeun, geus dipardukeun ka aranjeun saum sebagaimana geus diwajibkeun ka orang-orang samemeh aranjeun. Tujuanna teh la'allakum tattaqun. Sami tujuanna teh sasaran perintah ibadah secara umum la'allakum tattaqun supaya aranjeun bertakwa. Hadirin sidang Id rahimani wa rahimakumullah. Bahkan eta takwa mangrupikeun bekal terbaik, bekal sejati kanggo yang hareupan hidup urang di dunia oge kanggo kahirupan urang engke di akhirat. Sesuai sareng dauhan Allah subhanahu wa ta'ala dina Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 187. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa wattaquni ya ulil albab. Wa tazawwadu aranjeun kabeh kudu bebekalan, aranjeun kabeh kudu boga bekal. Fa inna khairaz zadit taqwa, karena saestuna ketahuilah saestuna bahwa sebaik-baik bekal bahkan itu bekal anu sebetulna adalah takwa. Wattaquni ya ulil albab, aranjeun kabeh kudu takwa ka kaulah saur Allah ya ulil albab, wahai orang-orang anu berakal. Hadirin sidang Id rahimani wa rahimakumullah. Bahkan takwa itu mangrupikeun pakaian terindah, pakaian sejati pikeun makaianan urang sadaya. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dina Al-Quran surat Al-A'raf ayat ke-20 genep. Ya bani Adam qad anzalna 'alaikum libasan yuwari sawatikum warisa. Wahai anak Adam, kami geus nurunkeun ka aranjeun kabeh pakaian libasan anu mana fungsina pakaian ayat 2 surah Allah. Kahiji yuwari sawatikum pikeun nutupan kana orat aranjeun. Janten urang
berpakaian kedah memenuhi syarat anu dinyatakeun ku Allah dina Al-Qur'an surat Al-A'raf ieu. Kahiji yuwarisal atikum nutupan orat aranjeun, orat talaki dina salat timiti bujal sampai kana tuur. Adapun orat wanita dina salat adalah seluruh badan kecuali wajah dan telapak tangan. Eta kahijina kaduana warisan, bahwa pakaian teh mangrupikeun warisan, perhiasan, casing anu mapaes diri urang masing-masing. Kan saur Allah walibasu taqwa dzalika khair. Sareng pakaian takwa itulah pakaian anu terbaik. Janten sadayana mengacu kana pakaian takwa. Hadirin sidang rahimani wa rahimakumullah. Kumargi sakitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menegaskan ittaqillah aitsuma kunta. Rawahu Ahmad wa Tirmidzi. Anjeun kabeh kudu takwa ka Allah aitsuma kunta di mana wae anjeun ayana. Hadirin sidang rahimani wa rahimakumullah. Salajengna bergemuruhna suara takbir, suara tahlil, suara tahmid di sadaya penjuru dunia ieu yakni dina tanggal 1 Syawal eta teh teu aya sanes mangrupikeun ekspresi dina rasa syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Rasa syukur werehna parantos meraih kemenangan, geus meunang perang, geus meunang jihad, berhasil dina pertempuran yakni ngalawan hawa nafsu. Kumargi di bulan Ramadan seorang mukmin dituntut ku Allah Subhanahu wa taala pikeun jihad fisabilillah, tibeurang ku jalan melaksanakan ibadah saum, melawan keinginan-keinginan syahwat, melawan keinginan-keinginan nafsu makan. Oge di malam hari diperintahkeun jihad ku Allah yakni melaksanakan qiyamul Ramadan. Anu mana keberhasilan eta diekspresikeun di antalusna ku dikumandangkeun takbir, tahlil, sinaran tahmid. Sesuai sareng perintah Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayat 185, walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Bahwa walitukmilul iddata pertama eta pikeun nyampurnakeun bilangan. Pikeun nyampurnakeun bilangan yakni ieu diperuntukkan pikeun orang-orang anu dina selama Ramadan aya melaksanakan rukhsah. Misalnya seseorang anu melaksanakan safar angkat-angkatan tebih ka Bandung ka Jakarta dipersilahkan mengambil rukhsah berbuka ngan kedah faidatun min ayyamin ukhra, kudu diperhitungkeun dina poe anu sejen. Sampurnakeun bilangan 28 atanapi 30 dinten sapertos dina taun ieu. Salajengna atanapi para kaum hawa, para wanita anu saumna teu jejeg 30 dinten. Kumargi didinya aya kakeunaan ku menstruasi ku haid eta oge sampurnakeun saumna kodoan sampai ka mencapai bilangan 30 hari. Hadirin sidang rahimani wa rahimakumullah. Kaduana saur Allah walitukabbirullaha ala ma hadakum. Jeung anjeun pikeun ngagungkeun Allah kumandangkeun takbir ala ma hadakum atas hidayah Allah ka aranjeun. Eta sadaya teu aya sanes la'allakum tashkurun, supaya aranjeun berterima kasih bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala. Kumargi selayaknya seorang mukmin di mana berhasil dina berbagai macam perjuanganana palantos berhasil, hendaklah nu aya syukur ke Allah Subhanahu wa taala. Bersyukur berterima kasih atas pertolongan Allah. Sanes nu aya teh ujub atanapi takabur. Ujub hartosna ngarasa reueus diri, merasa bangga ku diri eta mah awon. Kedahna nu aya teh syukur. Sebagaimana anu dicontohan ku Nabiullah alaihi salam Nabi Sulaiman tatkala berhasil mindahkeun kerajaan Ratu Bilqis ka anjeunna dalam sekejap mata, anu terucap di mulut anjeunna adalah ucapan hada min fadli rabbi yabluwani ashkuru am akfur. Ieu teh adalah anugerah Allah ka kuring. Pikeun nguji Allah ka kuring, nah kuring rek berterima kasih bersyukur ke Allah, apanapi sebalikna kufur nikmat, mengingkari karena nikmat Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah salat Id rahimani wa rahimakumullah. Kumargi sakitu para ulama ngabagi keikhlasan kana dua. Hiji ikhlas lillah. Ikhlas lillah diisarahi dina Al-Qur'an ku iyyaka na'budu. Ikhlas lillah hartosna semata-mata ibadah karena Allah, semata-mata ibadah dipersembahkeun ke Allah.
iya karena hudnya ngangur ka anjeun ngumpul abdi ibadah itu ikhlas lillah gitu. Sebagaimana Rasulullah SAW memberikan spirit, memberikan motivasi dalam melaksanakan ibadah di bulan Ramadan dia senantiasa dibumbuhi ku kecap keikhlasan. Sebagaimana sabda Rasulullah bahwa man shoma Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi muttafaqun alaih. Ihtisab di redaksi hadis eta maknana adalah keikhlasan. Sing sajalma anu melaksanakan saum Ramadan dasarna keimanan keikhlasan. Sing sajalna anu melaksanakan qiyam Ramadan salat tarawih dasarna keimanan keikhlasan. Sing sajalna anu menghidupkan malam Lailatul Qadar dasarna keimanan keikhlasan. Jaminan di Rasul ghufira lahu ma taqaddama min dzambi dihampura sakabeh dosa anu geus kaliwat. Janten betul-betul ibadah saum Ramadan, ibadah qiyam Ramadan, tarawih oge menyambut Lailatul Qadar sinaran anu sanesna betul-betul sebagai penembus dina dosa urang sadaya. Maka pantas para ulama ngahartosan Idul Fitri anu aslina Idul Fitri balik deui kana buka, balik deui al fitru ay al iftar, balik deui kana buka da asalna ge bebas makan-makan. Aya menambahkan para ulama bahwa Idul Fitri dimaknai dengan Idul Fitrah. Kembali karena fitri, kembali karena fitrah yakni balik deui kana kasucian. Anu mana diibaratkeun kayaumi waladat umur teu beda seperti orok anu karek dilahirkeun bersih nyacas lamun betul-betul ibadah saum urang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang rahimani wa rahimakumullah. Kaduana ikhlas ku para ulama dijelaskeun ikhlas billah. Anu kaduana ikhlas billah yakni diisarahi dina Al-Qur'an surat Al-Fatihah wa iyyaka nasta'in. Mung ka anjeun nungkul abdi sadaya nyuhunkeun pitulung. Jadi betul-betul seseorang tiasa ngarampungkeun saum Ramadan 30 hari seseorang tiasa melaksanakan ibadah salat tarawih 30 hari tanpa aya absen sadinten sabongi oge. Seseorang bisa menyambut Lailatul Qadar bahkan tah eta teh sadayana oge adalah karena pitulung Allah Subhanahu wa taala. Lain karena kehebatan diri nu aya syukur sanes reus diri. Omong lamun kadituna menganggap sepele terhadap orang lain. Justru anu dituntut adalah syukur sesuai syarat dauhan Allah Subhanahu wa taala tadi la'allakum tashkurun supaya aranjeun bersyukur. Hadirin sidangin rahimani wa rahimakumullah. Salajengna bahwa sasi Ramadan eta mangrupikeun madrasatul hulukiyah. Madrasatul hulukiyah tempat pendidikan mental, tempat pelatihan skill keterampilan orang sadaya. Anu mana bahwa madrasah Ramadan tersebut tidaklah menciptakan generasi robani. Generasi robani hartosna ibadah teh ngangkul di bulan Ramadan we ke masjid dan lain sebagainya, tapi anu leres mah bahwa Ramadan menciptakan generasi robani. Hartosna ibadah semangat ibadah kalau baik di bulan Ramadan akan nabi di luar Ramadan sesuai saran perintah Allah Subhanahu wa taala dinyatakan ku Allah dina Al-Qur'an wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Anjeun kudu ibadah ka Allah ka Rabb anjeun hatta ya'tiyakal yaqin eta finishna sehingga datang ke anjeun al-yakin kematian. Jadi betul-betul orang memohon istiqomah, memohon konsisten dina amal ibadah ieu sampai titik darah penghabisan. Rupina para wargi sadaya di penghujung akhirul kalam ieu, di penghujung khutbah ieu khatib menyatakan taqabbalallahu minna wa minkum. Mudah-mudahan Allah nampi kana saneskankeun ibadah orang sadaya. Mudah-mudahan urang sadaya dipaparin istiqomah dina 11 bulan berikutna. Oge mudah-mudahan urang sadaya ditepangkeun sareng Ramadan anu bakal sumping wilujeng boboran bin selamat melaksanakan hari raya Idul Fitri 1444 Hijriah. Amin ya Allah rabbal alamin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina aamanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna rabbaka wa
dhunubina wa inna rahmataka arja min a'malina. Allahumma inna rahmataka arju fala takun ila musnatan fata'in. Allahumma inna nas'aluka min al-khayri kullihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam wa na'udzubika min asy-syarri kullihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma man qadaita 'alaina min amrin faj'al 'aqibatahu rasyada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.